duitnya Mamat 500.000 jual HP gitu. Oh nya pinjam duit teh kasih Ahmad baduit situ cing teleponnya si Ahmad lah baduit. Mamat Manawi ayah meureun. Naeun atuh kerek nelpon geus Manawi meureun naeun cih Duit atuh naon deui aku teh nyaho lah ngarti atuh ngarti. hah duit embung mah keur loba duit mah kadukun kayak diantar ke urang heueup mana di mana si Tantan. Halo Tan. Halo. Nan. Tentolain Sitian. Kumaha? Oh, aing pura-pura jadi dukun. Oh, bawa wae ka dieu. Gimana ya? Mana budak no ieu? Yeup Tian. Yep naeun. Yeup naeun? Apa sia butuh duit lain? Yeup kan? Mana tuh? Tah ieu dukun ieu. Buka. Sendal. Iya ini Pak. Ampura bah. Ani ini ge kotor tahu tuh. Kudu sopan ka dieu mah. Karena ini ge kotor eta Calik, kucing calik. unggul. Calik jang. Jadi kiwa. Oh, Jadi Aing apal maneh ka dieu naon. nah, aing perlu. Nah, Tah bener. aing teh ka dieu teh rek. Aya perlu. Aya perlu. Perlu naeun. Sugan saya ka dieu naon. Ya, aing teh jadi kieu. Heeh. Hayang. Hayang urip. Gitu. Ya. Syaratnya yang nu bari yang nu gampang. Ah, nu bari we. Udah ge Babari nu gampang, boleh babari we. Balik anjing. Kumaha dukun teh tuh? Lamun anu babari mah. Anu babari mah. Nyokot duit ka dieu 100 juta. Oke. Mana bakal menang duit 50 juta. toko duit 100 juta. Yang mana menang duit 50 juta pasti langsung aja dina imah maneh. Asal lieur. Lamun anu gampang mah Kan gampang we. tah tinggal nyokot udud ke dieu 2 patang sareng ootna sareng korekna. Nah. Pintar gede mana jam? Hah? Sekolah di mana? Hah? Sekolah di mana? DSLB. Jadi gini tin. Ini Nah, lagi tinggal. aing main kana kadaguan di dia ya perlu ingin butuh duit. duit siapa syaratnya lu? Aya yang saruna luwitnya. Bawa tuh aing balik dulu nya. Gak. Enggak. Buru ada yang bawa rokok. Kerja. Mana lain kita mau duit kalau mau udud. Nah kaciri euy eta mah beungeut ge asam duit mah sama eta euy. Atuh dah tukang ojek gitu katir 5 dah beungeutna susah gitu. Matir. Nya. Terus ganeng bisi aya mana ka dieu. Cerede. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Telat dua anak lagi. Balikan itu balikan. Kudu ulah telat. Assalamualaikum. Oh, ini ge telat deui itu balik deui. Assalamualaikum. Teret-teret teuing ngalila buru yeuh. Kumaha balik. Sok. Assalamualaikum. Sok diuk we diuk. Gila aing mah. Diuk jang diuk. Ayeuna naon dieu? Iya, embung mah. Ieu mah kerja abah. Tong hayang wae. Iya minumna ieu mana ieu. Aduh, abi Urang minum we tah. Waduh,
Terus ini wih. Bener anjing. Hiji 2 3 4 5. Total sabaraha ieu teh? Iya 3.000, iya 1.000. Iya, ting apa? 7.000. 7. Naon nih mah goceng? Goceng. Ngoduk sia. Kela. Wah, beda ieu mah. Bae halus borok. Jangkungnya. Salah ulah. Montong cokot-cokot jeung. Pamali. Tumbung bae tumbung mah. Kela ieu. Kieu mangan lah. Cincin berapa? Tah, ieu nu bener mah. Tadi kumaha kitu? Tah, 1.000. Berarti 5 jutaan beliwerna bae. 1 juta. Goceng. Motor lagi bisa mau 5 juta mah. Goceng. Terus 1.000. Terus 2.000. Jadi 10 ribuan. goceng goceng 10 ribuan anjing. 1.000 1.000 3.000 10 ribuan. ya nya Nya 10 ribuan. salapan salapan Iya teh. salapan 3 ribuan itu teh anjing. 3.000 1.000 4.000 goceng salapan Yuk. 10 bah. Pan ieu mah urut si eta tah. Oh. Yo, geus mah karah ieu mah. Hafalkeun mantrana ulah dibaca. Ieu mah. dibaca tuh kumaha Nya kudu Aha, teh. dihafalkeun. oh Kudu diinget-inget ieu. tapi itu diomongkan dia nah ketarik bacana ketarik Ulah nu eta lah. Oke. Ya. Kumanya? Yang Inyun Mat bin Mud Tantintun tah eta kudu dihafalkeun. yang jidun wadbid butan ditun Nah, bener. tapi geus satu garis mana pan mesti talan Paduitna di mana? Da ulah ditalar kitu tah kudu kudu disebutkeun tiap isuk-isuk nepikeun ka ieu tiap isuk-isuk jeung burit leuwih hade lamun isuk-isuk barang burit mereka ini tekarnya balik di sakali jadi di mah gua tuh geus dipangulikeun buru balikan di 2 kali jadi lah da ieu mah lain keur aing keur jin lain keur aing wadbid but Mat bin Mud iya diindion Yan Yin Yun Mat bin Mud Tantintun kudu putih kudu sia teh bodoh-bodoh ting isuk-isuk isuk berang berang isuk berang burit burit tuh kan Mun alus barang burit. mun halus isuk-isuk berang puting isuk berang putih burit dah wah jeung burit deui geus lah balik loh nanya sih mah boy paling ge boy teh kudu 10 menit ulah boy Heeh. video nanti ih sendalan di bau mak Terus sopane bah. sendalan dibawa ka dia paling ge menang 200.000 telat ngomongnya telat geus di dia lah ambung lah geus panjang ieu video Balik. balik lah Aing mah perlu ya. enggak perlu ya nunggu nasi ya balik itu cek mana di geroan can mandi di kamari dan cek aing balik sih bisa disantet ku aing eta itu mana geroan Balik. Aing mah cek perlu. mandi Aya perlu disantet mah ku aing. Amit bisa mandi. mandi tuh man itu di geroan Bae anjing baliklah. gerah mandi anjing asli aing ngomong Wah, balik 1000 perak anjing. 1000 perak ronya. oh siapa Beli sih. Alus. Terus balik Terus. Udah deh. Eh. Balik sama ya, geus lah. Mana hiji? Aing hiji. Balik. ah Balik.
Balik anjing. Itu undang mageroan. Hah? Mak, Hayang disantet ku aing sia. mana? Santet ku aing mana disantet aing mah. Kau usah masih amat tapi. Anjing balik. Engkos. Anjing balik. Nuhun ya, Bah. Yang beli motor ay. Balikan nih. Nah, asa teboga duit anjing salah ngomong gitu aja. Asa teboga duit. Action. Ya telepon ku aing. Amat. Manawi mah dia mah. Manawi. Ya, Pian. Sama lain kita mau duit kalau mau udud. Dak, nyesel tadi.